tos lebet kana kaping hiji sasi ruah. Atanapi sok disebat deui ieu sasi ruah teh ku sasi Sa'ban. Anu mana bila mana tos lebet kana sasi Sa'ban, mangka emutan urang teh pasti bakal nganjang kana maleman kaping 15 dina sasi Sa'ban. Anu mana dina maleman kaping 15 sasi Sa'ban sakumaha urang samudayana parantos pada maklum nyaeta samena kanggo sadaya umat Kangjeng Nabi di mana bae ayana. Anu ngiringan samena saha nyaeta hiji jami Islam, kadua nyaeta anu tos baleg, anu nomor katilu kagungan akal. Eta mah samen. Samena kumaha nyaeta kahiji nutupkeun rapot anu kurang samudayana dilebetan salami sataun, salajengna buka deui rapot engal kanggo lebetaneun urang sadayana, lamun dugi mah yuswana kana sataun deui kanggo satauneun, atanapi lamun teu dugi kana satauneun nyaeta sapanjang urang ngalebetan eta rapot. Tak buka sinareng tutupna rapot anu kurang dilebetan teh nyaeta dina maleman kaping 15 sasi Sa'ban. Tak supados jelas iraha kaping 15 maka urang kedah uninga iraha kaping hijina sasi Sa'ban. Uninga kana kaping hiji sasi Sa'ban penting kanggo urang. Ku jalaran engke kanggo nangtoskeun iraha maleman 15 sasi Sa'ban. Sabab lamun kaping hiji ngetangna lepat, otomatis atuh nisfu Sa'ban ge bakal lepat. Contoh lamun kaping hijina dinten ayeuna nya sadayana. Berdasarkan sakumaha etangan ahli sunnah wal jamaah. Pasti insyaallah bakal redas ke nisfu Sa'ban teh pas dina maleman 15. Tapi lamun ngetang kaping hijina punten kamari dinten Sabtu. Tah pasti maleman 15 teh bakal benten ejeung anu ayeuna. Kalebetkeun kaping hijina enjing dinten Senin. Pasti nisfu Sa'ban bakal benten ejeung anu ayeuna. Tah kujang kitu kanggo urang sadayana kujang kalender teh seueur zaman kiwari mah. Nih, sababaraha rupi kalender. Sararasna kanggo bab kalender eta urang kedah waspaos. Napangna kedah waspaos ku jalaran ku seueurna kalender teh diantawisna kanggo anu teu kagungan pegangan mah sok gaduh prinsip ulah ilu. Kalintang kaping hiji sasi Ramadan. Misalkan nu kalender ieu mah atos ngalaksanakeun saumna teh ayeuna berdasarkan pengumuman negara. Eta negara hasil ijma para ulama anu ahli dina bidang nguninga kaping hiji sasi Ramadan. Kusab urang mah gaduh kalender anu nunduhkeun sanes dinten ayeuna misalkan enjing, urang mah da kalender urang mah kaping hijina enjing moal puasa ayeuna tapi bakal enjing. Tuh. Komodeui lamun teh mah enjing teh Senin, aya deui batur mah dasar aya kalender dinten Salasa, urang mah Salasa we. Komo ieu mah nu Salasa puasana telat, lebaranana sami eunah cenah ieu mah. Teu, subhanallah. Tah kujang kitu urang mah jami Islam kedah lebar kana kaislamanana, urang ahli saum kedah lebar kana saum urang. Di antawisna tata cara urang mika lebar kana kaislaman jeung saum nyaeta kudu leres nyepeng kaping hijina anu berhubungan sareng sasi Sa'ban. Kalebetkeun engke kaping hijina sasi saum. Tah kujang kitu kaguan kalender urang samudayana kedah gaduh pegangan.
di antawisna gambaran pegangan kalender kanggo urang lamun ieu kalenderna kaluarna ti pasantren anu eta pasantren teh ahli sunnah wal jamaah maka yakin eta pasantren teh berdasarkan ilmu anu berhubungan sirareng nganyahokeun kaping hiji baik secara hijriyahna maupun secara masehina. Nah, kadituna bila mana berdasarkan ilmu insyaallah bakal janten kagenahan pikeun jami anu nyepeng eta kalender. Kadituna geunahna geunah ibadah, nisfu sabanan bakal pas dina waktosna. Kaping hiji Ramadan bakal pas kana waktosna. Ku sabab nyepeng kalender anu berdasarkan ilmu nah itu Bu. Batak agak kalender ulah asal kalender. Nah, walaupun rada awis tapi ieu mah berdasarkan ilmuna kadituna bakal res bila mah dicepengna ngageunahkeun kana emutan jeung kana manana teu jadi masalah. Tong diperkawiskeun, perkawis rada awisna. Ulah ngemut ieu mah pedah murah. Nah, pedah murah. Tah teu diemut perkawis ka maslahatanana. Misalkan anu berdasarkan ilmu mah 15.000 tilu lamar. Ari anu umum nama sakat tilu lamar teh wungkul 5.000. Tapi kurang dibanding-banding. Nah ari anu 15.000 mah kaping hiji Saban teh dinten Ahad. Ari ieu mah nah kaping hijina teh misalkan dinten Senin atau dinten Salasa. Tuh. Engke ngaruh kana nangtoskeun kaping hiji sasi Ramadan. Termasuk ngaruh kana nangtoskeun nisfu Sa'ban. Pangna disebat nisfu Sa'ban teh sesuai sireng nama. Hatosan nisfu tengah-tengah, Sa'ban sasi Sa'ban. Berarti tengah-tengah teh nyata maleman kaping 15. Dari ieu mah misalkan sabab kaping hijina teu umum nu sanes mah nisfu Sa'banan maleman 15 ieu mah teu acan ku jalan nisfu Sa'banan engke cenah enjing ieu mah. Tuh, da kalenderna ieu ditaros apa teh ilmu kalenderna ilmu etanganna henteu tuh komo henteu mah. Ilmu etangan yang ada mal kalender teu terang kalenderna sanes anu umum atuh berarti nisfu Sa'banana teh sanes dina pasna kedah nisfu Sa'ban lain maleman 15 tapi misalkan maleman 16 atau maleman rada tereh 14 atuh teu acan wayahna nutupkeun buku jeung muka buku enggal atuh kacau. Libarat anu sakola kedah nama masih kene di kelas hiji ieu jole ka kelas 2 apan janten kacau. Wayahna da tacan samen di kelas hiji heula. Ke tos samen dibagi rapot, tos ditinggal naik henteu naikna, neme lamun naik ngalih ka kelas 2. Tuh, sapanjang tacan dibagi mah wayahna we di kelas hiji heula. Kari-kari tacan dibagi nanaon parantos ngalih ka kelas 2 pan kacau. Tah ieu ge nisfu Sa'banan kade Bu. Kalintang kanggo pangkat model anu sok ngayomi masyarakat ku agamana model ajengan itu kedah langkung api. Sabab biasa masyarakat bab ibadah mah nunutur aja ajengan terus itunya nunutur ajengan. Cek ajengan hayu urang pangawasan dinten anu pan sok aya anu nuturkeun. Kalebetkeun nisfu Sa'banan anu ngiring ka eta ajenganna pasti bakal hadir. Walaupun diumumkan kasadayana yuk urang nisfu Sa'banan diabdi malam anu. Tah tina sekian anu nguping jeung nu hadir teh moal sadayana ngiring kadinya. Tah tapi bakal aya anu ngiring kadinya. Tah anu ngiring eta tanggal waler jami anu ngajakna. Itu Bu. Tamatak sata acan ngajak teh kedah disayogikeun ilmu. Nah, tah bila manang geus sayogi ilmuna salajengna ngajak disebat teh eta jami nu kitu teh jami alim. Mata tarif alim man ta'alama lillah wa alama lillah wa da'ilal khalqi bi tariqil ilmi lillah.
nyata ngajak kajami kana ngalaksanakeun ibadah teh sarta acan ngajakna anjeunna nyayogikeun heula ilmuna apal. Karena ilmu anu bakal ku anjeunna dipaparinkeun kajami anu diajak. Model kaping hiji sasih ruah. Salajengna ngajak engke nisfu sabanan. Anjeunna apal kaping hiji berdasarkeun ilmuna. Disesuaikan jeung dibuktoskeun ku kalender anu eta kalender ke berdasarkeun ilmuna. Tah kadituna ngajak yuk urang nisfu sabanan nguasai kana ilmu nisfu sabana. Tuh kayak aya nu hadir teh dipaparinkeun eta ilmuna kanu hadir berdasarkeun ilmuna. Tah nu kitu jalmi alim. Tah eta anu bakal nyalametkeun urang dunya sinareng akhirat. Tah mugi-mugi urang sadayana ge nya sing nginduk-nginduk teh ka jami-jami anu bener-bener memeh ngajak teh nyayogikeun heula ilmuna supados salamet dunya salamet akhirat, berkah dunya berkah akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tos itu nya peryogi ya. Kan tenan kanggo nisfu Sa'ban. Kujalaran dina nisfu Sa'ban sakumaha urang samudayana parantos uninga dina wengian nisfu Sa'ban teh Allah taala nyaeta ningal kadituna meunteun salajengna ngajumlah kana amal urang samudayana anu tos dilaksanakeun ti kawit nisfu Sa'ban kamari dugikeun ka nisfu Sa'ban ayeuna. Tah salajengna sabada beres sanes kantena ku Allah taala dijumlah melalui malaikat anu tukang ngajumlah amal. Hiji malaikat raqib, kadua malaikat atid. Raqib tukang ngajumlah amal sae, atid tukang ngajumlah amal awon. Dipiwarang ku Gusti. Sabada beres dijumlah, ditutupkeun, disimpen di hiji tempat anu namina Lauhil Mahfuz. Hatosa lauh papan mahfud anu dijaga ku Gusti Allah. Dijaga tina naon? Dijaga tina kasalahan nyerat. Baik nyeratkeun amal sae maupun nyeratkeun amal awon. Nyeratkeun jumlah amal sae jeung nyeratkeun jumlah amal awon. Moal lepat sadayana geus aya dina jagaan Gusti Allah. Matak disebat eta tempatna oge Lauhil Mahfuz gitu. Lauhil Mahfuz. Salajengna dina maleman 15 pula eta keneh Allah taala mukakeun deui buku engal pikeun eusianeun sakabeh makhlukna sae atanapi awona anu bakal dicatat ku dua malaikat, hiji raqib kadua atid. Salami satauneun deui lamun dugi kana nisfu Sa'ban anu bade sumping dugikeun ka harita, lamun teu dugi yuswana nya diukur sabaraha sasih ti kawit nisfu Sa'ban dugikeun ka pupusna. Gitu. Tangke sami dijumlah. Saena sakumaha, awona sakumaha. Agung saena sakumaha, sae alitna sakumaha jeung satara-satara dijumlah ke disimpen sami di Lauhil Mahfuz. Iraha dipaparinkeunana nyeta engke dina dintenan kiamat. Tamaparinkeunana ya ciri kajami anu pi sorgaeun mah maparinkeunana teh nyeta ku cara-cara anu sae. Nyata anu sopan di barat urang nyuguhkeun susuguh kajami anu dianggap sae ku urang pan aya rengkuh gitu bunyi. Babasa sae salira oge sae direngkuhkeun babasa sae. Tah ku jalaran eta jami teh jami sae. Sapertos urang lamun teh mah ngajamu nu janten caroge geus punya. Cariwasanana osok sae. Teras gerak-gerik salirana oge osok sae sabab urang nganggap ka caroge teh jami mulya walaupun kumaha oge teh salaki urang berarti dihukuman mulya. Pangeran alam dunya teh taya kajabi nyaeta caroge. Matak dina kitab buku dulu jen andaikan ku Allah taala umat Kangjeng Nabi dikengengkeun sujud kasalian ti Gusti Allah maka ku Kangjeng Nabi
lamun dikengengkeun umat mantena khusus di kaum istri nu gaduh caroge anu kedah disujudan ku istri-istri nu gaduh caroge teh lamun dikengeng ku Gusti Allah teu aya kajabi nyata carogena heula sujud kanu janten caroge ku bakatku kedah-kedahna urang sae kanu janten caroge sae babasana sae kanu janten caroge subhanallah tuh ku jalaran sujud ka makhluk teh dihukuman murtad dihukuman dosa ageng maka diharamkeun sujud makhluk ka makhluk deui da anu pantos disujudan mah taya kajabi nyata Gusti Allah atuh kumaha sangkan urang kalebetkeun ka istri anu sujud kanu janten caroge taya kajabi urang kedah sae kanu janten caroge tah sae ieu teh lain sae ceuk urang tapi kudu sae ceuk agama matak dina Quratul Uyun Bu tah Teh Wiwi mangaji aya Teh Wiwi aya alhamdulillah sugan teh ka Garut barobade titip dodol enggak ka Garut sok ka dieu ngintun ari dodol namanya dodol dongeng nah itu dina Quratul Uyun nya Teh Wiwi Syekh Ibnu Yamun midawuh zina punten kabagi kana beberapa bagian. Nah, anu pokona nyata punten idholul hasapah pil farji. Ngasupkeun punten ieu mah mamas kana serelek eta teh dompet gode gitu tah. Eta jelasna. Tapi dina Quratul Uyun aya deui kalebetkeun kana dosana ageng sapertos zina. Ngan teu kenging dihukuman sapertos zina anu nembe. Naon nyaeta hate nu janten istri dipi dipi hukumah ku eta pameget tapi manah ejeng emutan mah nyata ngemutan salian teh eta pameget sapertos dijima na mah ku salaki tapi nu dibayangkeun mah lalaki batur itu lalaki batur dijima na mah ku salaki tapi anu dibayangkeun mah sanes salakina tapi lalaki batur disebut nate teh cinta hampa teh abi adenya gitunya cinta hampa pangna hampa kusab hatena teu aya eusian eusi naon eusi ku salakina matak dijima teh teu aya rasa hatena mah kusabab rasana dibikeun ka lalaki anu lain tak kujang kitu kalebetkeun eta istri teh tah kalebetkeun kana jinah hate dosa gede eta anu ngajadikeun awal akhir paturaina eta awewe ejeng anu jadi salakina di dunya kan tenang ke di akhiratna ima ku masalah jadi cerai sok kitu teh kusab hampa hate teh geus cerai pan di akhirat da ku cerai teh mah apa panggih paling ge ejeng putrana lamun gaduh putra karek jeung putrana lamun ejeng jenis pada jenis suami jeung istri ku cerai kan mah papanggih pegat matak disebut nage popotongan sanes popopoponan popo tongan ai popon-poponan mah eta waukar tah mah popotongan nah ku cerai mah panggih nomor kadua kurana nikah deui si istri eta mah papenak ejeng anu janten carogena pegat ku sabab naon tanggal walerna eta istri dialihkeun ka pameget anu sajen matak bok pilih bi amah bade nikah deui kade pipilihna kedah anu leuwih anomna leuwih kasepna leuwih ibadahna leuwih perhatianana leuwih dunyana nya leuwih ngajak kana kasaean nana amang eueuh sapertos almarhum kitu atuh ulah nikah deui atos we kitu nya atos we kitu ibadah we bari ngantosan dijemput ku malaikat Ajrail ke papenak ejeng anu janten caroge genahna
Pernah jeung nu janten caroge urang engke bakal di tanggal waler tek bengit baik urusan dunyana kalintang urusan akhiratna kudu janten caroge kalintang caroge gaduh amal sae tak pasti amal saena bakal janten sababiah ngarungkup kana nulungan urang sebagai istri. Nah najan cep pariposna teu aya amal sae anu janten caroge urang ku Islamna insyaallah bakal janten sababiah nyalametkeun urang sebagai istri. Nah itu Bu. Tah kade matak nu rugi mah punten pipilih meunang nu leuwih koceplak meunang anu pecak. Randa kawin deui. Ini punten ditinggal mati atawa randa ieu kawin deui ari pek teh alah menangkeunana sahanapun anu atos rupana goreng patut rezekina teu aya kagaduh kanyaahna teu aya perhatianana teu aya tuh rumah tangga kabayang di dunya di tanggung jawabna kudu kitu kumaha engke di akhiratna tiasa henteu nanggung jawabna di dunya ge pikahari wangun tah kitu nya. Tah mugi-mugi ku berkahna pangawasan urang samudayana sing dipaparinan rumah tangga anu sakinah mawadah warahmah amin ya Allah ya rabbal alamin. Bok bilih ibu ngabayangkeun pameget ke dijie mah piceun teh wiwi geus aaput deh nama aaput teh oh damang nya alhamdulillah. Bok bilih sok aya geuning nya tungtung nama pegat teh reus itu. Nah maneh teh mun siga gebog di kitu di kieu teh gulutak gulutuk menjauh gairah tah kusab manahna lain jang pamegetna emutana sareh jang pameget tapi jang pameget anu sanes tah ceuk dina ilmu rumah tangga mah eta teh kalebetkeun jinah hate agung dosana teu agung dosana naudzubillah teu ibu-ibu anu ku jiswabdi pihormat ya ku Allah taala dimulyakeun tah eta teh dina sasi Sa'ban atau sasi ruah ayeuna kedah ditebihan. Nah naopangna kedah ditebihan ku jalaran eta padamelan teh tina sapalina padamelan anu mata kaleungitkeun ruahna urang sadayana. Naon cenah amang hatosa ruah teh? Hatosa ruah teh aya anu nyebatkeun nyaeta kasenangan kitu nya. Kasenangan saha? Hiji kasenangan jami anu masih keneh jumeneng. Anu nomor kadua kasenangan jami anu parantos ngantunkeun. Itu. Napangna di hartosan kumana senang ku sabab ruah teh ceuk ulama ahli sorof mah nya dirangke ceuk ulama ahli ngolah itu tina roha ya ruhu rauhan tah bahwa roihun wadaka maruhun tadi jamakeun jadi arwahun hartosna roha geus senang ieu jami ya ruhu bakal senang ieu jami roihan kalawan senang temenan arwahun bahwa mangkari jama eta arwahun pirang-pirang anu senang tah pertarosanana senang teh aya tempat senang teh hiji perkara anu kurang samudayana pan dipilarian salajengna senang teh aya tempatna. Nah, senang teh aya tempatna. Model pinter aya tempatna. Tempat kapinteran nyaeta dina polo. Polo diwadahan ku anu namina otak. Kira situ. Senang oge aya wadahna. Nah, wadahna senang nyaeta hate. Itu. Wadahna senang teh nyaeta hate. Matak aya paripaos. Jami anu beunghar teh nyaeta jami anu senang. Tak senang teh ayana dina hate. Mata ku sabab hate teh tempat kasenangan ceuk paripaosna walaupun rezekina pas-pasan atau teu aya kagaduh
kalintang sagala gaduh mah dipaparinan hate senang mangka sadayana ge ngarasakeun cukup atanapi disebutna beunghar. Mata cek sepupang beunghar-beungharna jami teh teu aya kajabi nyata jami anu beunghar hate. Bila mah geus beunghar hate maka bakal senang hirup gitu. Biar miskin asal bahagia. Eta miskin tapi ngarasakeun bahagia, eta anu senang hate. Eta senang hate. Lamun rumah tangga aya paripaos beunteunnya sepiring berdua. Soalnya berdua mah kapasian ada waregnya. Lamun bersapuluh aduh. Tapi lamun dipaparinan senang hate bahagia we. Terus itu bahagia. Mugi-mugi ku berkahna pangaosan urang sing dipaparinan manah anu senang supaya kalebetkeun jami anu bahagia. Amin ya Allah ya Rabbal. Contoh nu bahagia mah nu gelo gambarnya. Senang eta mah bebas emutana teh. Sare di mana goledagna. Tuang kumaha amna bae teu mikirkeun termasuk kudu nyieun WC henteu tah mah. Teu ngemutkeun kudu nyieun cai di mana we rutna. Lamun omeh kumaha manehna hayang omeh teu hayang henteu. Tah nu gelo pang senang-senang nama. Itu nu gelo pang senang-senang nangan eta mah senang tidak terhormat. Eta mah senang hina. Hina naudzu bila urang mah hoyong senang terhormat, hoyong senang mulya. Kunaon carana nyeta aku ngalaksanakeun sakumaha pituduh jeung pituah agama. Di antawisna kumaha sangkan senang hate nyeta nebihan perkara anu matak ngahalangan kana sumpingna senang hate. Tah di antawisna dina sasi Sa'ban tah ku sabab ieu teh sasi ruah teh ai ruah teh nyaeta sasi kasenangan senang teh ayana dina hate maka panyakit-panyakit anu jadi sababia henteu datangna kasenangan tebihan kitu Bu tebihan. Tapi bila mana eta aya maka kasenangan ku Gusti mawaka dipaparinkeun. Tanaon tah anu matak Allah Ta'ala teu maparinkeun kasenangan, kagenahan kana maneh, kabeungharan kana maneh dina ieu sasi Sa'ban. Waleranana di antawisna Bu, hiji nyaeta pikeun jalma anu ngalaksanakeun pamusyrikan. Jami anu musyrik ku Allah Ta'ala mau dipaparinan kagenahan, kasenangan, kabahagiaan, kabeungharan manahna dina ieu sasi ruah. Itu sajami musyrik teh nyaeta dina surat Al-Kafirun diuningakeun ceuk Allah qul ya ayyuhal kafirun. Terus tos qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Qul kudu bejakeun ku anjeun Muhammad ya ayyuhal kafiruna he jama-jama anu kafir. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ulah ngibadahan alin kabeh ma ka makhluk la ta'buduna anu henteu pantes ngibadahan aranjeun kabeh kana eta emma. Tah satu anu kudu diibadahan tah aya kajabi nyaeta Gusti Allah. Kari-kari ibadah ka Allah osok, ibadah ka salenti Gusti Allah bari dianggap eta teh sapertos Gusti Allah sami osok. Tah nu kitu disebutna jami musyrik. Bila mana pamusyrikan eta dikukut keneh ku urang sadayana bari disimpen dina maneh, nah kumaha nyimpenna apan ku manah nganggap eta teh sami sapertos Gusti Allah. Maka ku Gusti ieu sasi ruah teh kasenanganna moal dipaparinkeun ka urang sadayana naudzubillah. Matak dina sasi ruah piceunan perkara-perkara anu berhubungan sinareng pamusyrikan manah supados senang. Di atawisna naon nganggap salianti Allah seperti Gusti Allah. Mode sok aya paripaos iringnya komo keur keheul mah jeung sajabana
Geuningan lamun teh mah sawah teu kajantenan teu aya pisan atuh aing teh meureunana mah nyatu ari parena henteu hasil mah atau sawahna teu kajadian mah deuk nyatu kunaon dah deuk dahar naon atuh kete kalalaparan urang teh meureunana da sawahna teu kajadian tuh lisan eta takantun naros manahna apakah lisan teh sami ejeung manahna lisan ngecapkeun yen pare anu ngajadikeun kuat awak tuluy sawah anu seperti pangeran dina pada maparinan rizki. Tah andai kan manahna ge nya kitu tah berarti eta jami tos ngalaksanakeun pamusrikan. Kari-kari nyaros kitu teh dina sasi ruah mangka berkahna ruah anu janten sababiah kasenangan kamu eta jami mah ku Allah taala moal dipaparinkeun. Keur mah ku sawah teu kajantenan parena teu kaala salajengna kasenangan anu bakal dipaparinkeun ku Gusti dina ieu sasi dihalangan ku pamusrikan nekadkeun sawah sapertos pangeran. Kitu Bu, tah eta teh musyrik nu kitu teh disebatna. Mangka eta jami teh bakal katutuh turug-turug sawahna teu kajantenan, katutuh kasenangan ti Gusti Allah moal dipaparinkeun atuh moal senang. Tuh, tungtung nama arawe. Tah kadituna hariwang ibadah teu sumanget. Kasayan beuki haroreang. Tuh, takujak kitu mugi-mugi urang mah sing diaping, dijaring, diraksa, dijaga tina pamusrikan supados dipaparin kasenangan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Atuh kumaha amang sawah teu kajadian kumaha? Teu kumaha nya kitu we. Nah kitu, punten abdi ngabandungan nya ka ibu-ibu, ka bapak-bapak. Anu teu kagungan serang. Teu kagungan serang di Bandungan. Tapi da teu gujrud kalalaparan. Teu gujrud asana mah. Alamun kaparengan aya acara di bumina kitu nya, ninggal ka bumina teu aya segon di karungan numpuk kitu. Benten sinang dibiulis. Deuykeun ka numpuk eta karungna wungkul. Gitu. Subhanallah. Teu gujur amang tuh putra abdi 5 dinten teu tararuang. Naon saha teu gaduh beas. Pangna teu gaduh beas teu gaduh segon. Pangna teu gaduh segon ku saha teu gaduh serang. Dasar teh acan ngupingnya. Pak RT, Pak RW, Pak Lurah jeung satarasa asa teu kalaporan. Urang babakan kalaparan teu gaduh segon, teu gaduh beas, teu gaduh serang teu aya nya. Teu aya, subhanallah. Tuh. Berarti sanes kanten mah eta mah disebatna sababiah. Disebatna syariat. Keukeun sanes kanten mah ditakdirkeunana, dikersahkeunana mah ku Gusti. Termasuk diaturna oge sami ku Gusti Allah. Matak aya dina kitab Usfur mah nya sanes kanten rezeki oge lain nu urang milik Gusti Allah. Tah anu disebut rizki mah anu tos lebet kadunya kana patuangan we. Anu teu acan lebet kana patuanganna disebat dunya. Tah eta anu bakal dihisab teh Bu. Sesa tuang gitu. Sesa anu dilebetkeun kana patuangan, tah eta anu ditinggalkeun kurang anu bakal dihisab mah. Itu tah eta anu bakal dihisab anu ditinggalkeun teh dunya teh namina. Tah anu tos lebet kana patuangan disebatna rezeki, anu teu acan disebatna dunya. Sanes kanten ge diaturna ku Gusti Allah. Aya Bu jami berat beunghar zaman Sayyidina Umar, sanes kanten teh ngangkeuhkeun kana dunya. Lamun teu ngarah moal ngari. Lamun teu ngarah moal ngari. Tak kusau ngari bakal seubeuh patuangan. Bila mah seubeuh patuangan bakal jag-jag. Ngaler ngidul ngetan ngulongne bakal kuat. Tah prinsipna teh kitu we, matak dudunya. Tah kusabahawa dudunya teras dipaparinan sifat anu dipaparinkeun ka korun nyaeta pedit. Sabab niatna ge jang dudunya. Matak lamun niatna dudunya bakal pedit kadituna seueur tangan. Gitu ngenceleng 10.000 gede teuing buru-buru diburu cerecet teh.
Tuluy di pulangan cereng. Ari pek teh salah ngitung, nyimpen 10.000, diangsulan anaknya 10.000, mendingan keneh sama. Iya ngalungkeun 10.000, ngangsulan anak 15.000, rugi tah ajengan. Aduh, subhanallah. Itu matak cerecet teh atuh. Ulah ku cerecetnya gentos ku karung gitu. Sakantenannya. Ya cerecet nih, cerecet karung atuh sakantenanna. Ameh tiasa meureun kanggo serang sih. Tos dah. Eureuna. Ta cariosna kajami teh ngahina komo kanu sangsara. Sia sangsara moal dahar, moal jagjag, moal bisa ngalegiru tuluy kajami teh. Jeung saterasa kusaop nanaon oge kumaha dunya. Caritana manehna bade dagang. Mawa onta kanggo ngawadahan balanjaanana manehna kana kuda. Sorangan malum pedit Bu, teu mawaan padamel sabe diitung. Aing boga pagawe kuriak teuing gajieun. Tuluy da jauh ieu teh kudu ka restoran nyimpang sabarahaeun, hitungan segala rupa. Mugi-mugi urang masing ulah hitungannya. Nah, amin ya Allah ya Rabbal. Ai kana kasayan mah. Tapi kanggo anu teu sae mah urang kedah hitungan. Ieu mah naon urusan kieu tah itu tos. Tah salajengna dugi ka hiji gunung da jalana teh kabelah gunung salajengna di eta gunung teh geus nyohor sok seueur begalna. Salajengna caritana nya eta ge dibegal. Dicanak kudana, dicanak ontana harta balai canak eta jamina di talian. Dicanak ka luhur gunung, di eta gunung teh aya tatangkalan. Wungkul keusik we. Lamun panas kapanasan da teh eta tangkalan. Lamun hujan kahujanan. Lamun siang kapanasan, lamun wengi poe katirisan kaibunan. Di talian Bu. Tah geus di talian kitu teu bisa walakaya da digolerkeun teh. Tah geus kitu tos tah pan kularagana teh ieu teh cenah lami. Nah teu aya uih wae. Dipilarian deui sami ku rajana pedit sami deui. Pedit luar biasa. Manuk merak ku kuncungan. Eta bahasa sepuhnya. Aya paripawas buah tidak akan naon kitu kabi ade. Buah jatuh tidak akan jauh dari pohonnya. Dek tangkana mangga dek pohonnya mah ulah parasea geun nya. Da eta keneh tangkal teh pohon teh tangkal teh kitu tahan teh itu lah. Terus tah eta disusul ku putrana sami pedit. Teu nyanak rencang jeung sajabahna. Subhanallah, begitu ka gunung eta, Bu, manehna istirahat, ngamam roti carita dina istirahat, begitu pada dihuapkeun, aya manuk nyabet. Eta roti tos dicepeng pada dihuapkeun aya manuk nyabet. Begitu disabet eta manuk kaleper teh ka luhur tapi celek di hiji tempat. Malung nu pedit, Bu. Pada eta geus ditewa ku manuk. Diberi aya kitu nya. Mada kitu teh ngencreng salah teh ngalungkeun diberi ibi. Amang punten lepat ngalungkeun. Subhanallah. Tah diberi, Bu. Teu nya tuh rezeki mah. Anu tos dihuapkeun namanya disebat rezeki, anu teu acan dihuapkeun mah eta disebatna dunya. Buat teuing nu urang, buat teuing kemah cawisan anu sanes. Mata kajami anu seudunya urang ulah awon buat teuing eta dunya teh awal akhir milik urang. Mata tatanggi seureuzkina urang kedah bunga, kedah atoh. Meser kursi sae, perhiasanana reunceuh bumina sae. Gedengeun bumi urang kudu atoh. Naon sabab buat teuing eta kursi teh urang anu nyalikanana mah. Emas oge urang anu nganggona. Bumi sae buat teuing urang ke nu nganggona. Macana amang kumaha kaparengan urang teh boga parawan. Meunangkeunana urang kota.
imah urang siga pacilingan pan isin eudeuh nyewa gedung jauh satueuna lamun diulang urang babakan da teu bariasa ka gedungnya loh ieu ka gedung Gusti nu kumaha ieu di ampalan karpet beureum sigana dilalaan senal teh di sisi jalan keneh tah kitu da teu biasa komo ieu parasmanan